ieu. Rek ka bandara ya, mudah-mudahan lancar di jalana. Tiket geus aya. Rek ka Saudi teh mi segala diringkit aing mah. Duh, lamun teu kulo bapak ngabutuh mah da hoream ka Arab teh. Ka Saudi teh lah. Rek jajai tapi panas keneh. Rek nempo meter ah cai eta saat euy. Barudak hayang mararani saat kayak aduh meureunan kumaha saat mah. Aduh meureun ka walungan haroream teuing jauh jiga aya nu nutup jiga nama euy ka dapur tuh urang tempo lah. Aya nu menet jiga nama euy. Oh, oh, nu menet cenah euy. Oh, aduh, eta si Sureneng dek ka mana karibung kitu eta ge molan. Teu apal aing teh arek ka Saudi, arek ka Arab. Aduh, Neneng ieu mah angkaribung kieu, kacamata ieu kongkorong. Aduh, tampolong. Nah, aing teh ka Arab mah ngagugubug gemolan nu kieu patut moal oge ye daekeun kapalna oge sia teh. Kumaha aing we ah. Naon nu dirasa eta make tampolong Gusti orang kaya caritana teh. Ongkos-ongkos urang. Ini babarangka ciga ka jaka sembung wae Gusti nu kitu tupat digugubug ke luar negeri cenah. Masalah buat lo. Jiga nu kieu maneh mah Sureneng. Hayang mah turutan. Ieu teh masa orang kaya eta mawa naon bubututan. Mah aing we. Jaka sembung meuni sagala digubug. Lucit. Sia tahun tuh dikamanakeun. Oh, ini mah udah dari sononya. Mah aing we. Ah, Aduh, jaka sembung mah bedog teh nyambung goblok. Dasar si goblok iga tah. Kudu we papanggih aing jadi sedih seungseurikeun sia. Si Neneng aduh mau nyari ke luar negeri mau gemolan. Caplok we kumaha aing we. Seungseurikeun wae sia mah. Sugan edan itu si Sureneng. Manya dek naik pesawat mawa gemolan gitu. Ah, paduh teuing atuh aing mah rek jajahit. Aduh, aya-aya wae teh si Sureneng. Murung. Keburu hujan. Aduh, da aing ngungkul Neneng nu burung teh. Ini eta maneh oge ngilu burung. Aduh, ah aing mah rek jajahit. Pararungsing eta si Soreneng kelakuan. Aduh, aya-aya wae. Goblok si curiga tah. Gara-gara papanggih jadi ngobrol lila. Nyungseurikeun ongkoh jadi aing katinggalin pesawat tuh. Gagal we ka Arabna teh ah jeung ka Saudi teh ah. Huh, aing mah. Aduh, capek euy si jahit teh. Sureneng, Yo, eta maneh teh jadi naik pesawat? Teu jadi aing gara-gara sia tah. Ngajak ngobrol coba nyungseurikeun jadi katinggalin kare eta tah kapal Aduh, aing mah. dirasa atuh da mah katarima atuh. Jiga jaka semua atuh ngagugubug gemolan nya euy. Embungeun atuh pesawat teh ngagubugna ge Geus kalau ah, aing mah. Aing balangkeun geura ieu ieu. Jiga nu burung. Nyungseurikeun atau sanya aing. Teh sia mah. Eta kalakuan make sepatu bot aduh Gusti. Mah aing. Anu dirasa. Cokor-cokor aing nu make nage lain cokor sia. Masalah. Permasalahan. Ngaku-ngaku orang kaya. Tah lobok tas batuna mah. Aing mah kesel atuh dah. Anu boga jadi ke luar negeri mama mudak sia Neneng. Emang enak. Rasain lah.